amit karena iya boga langit. Paralut, nada hampura. Bagja teman. Ulah dicangkang kan, kita alalur angin-angin. Kalah tuh.
Jang Dipa. Geula, ngawahan geula di dieu. Buset. Hayang kawin deui deui. Hayang kawin. Astagfirullahaladzim. Naon? Ambu. Euy. Ambu teh emang geulis. Weh, geulis teh beda kitu. Jangku urut LC. Oh, dimoni montok. Montok urut mode. Ya kalau mun kiih teu bisa nagok hayang teh bari nangkung. Aduh. Apa? Ayo, itu tidak udang kena, udang kena. Ayo ampun tas ya, ampun. Mangga. Semangka kasih penyanyi kawitan. Dimana bunga? Semangka ayuna kamama sarang apa? Ayun, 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 ana doa nyalira. Tahan aa di tengah. Aa ngunduh sakedik, semangga. Ayeuna urang dikalungkeun bismillahirrahmanirrahim, dirapikeun mama, bapa. Dina rapi urang dilumeseukeun ku tim potret. Jung tangan ka mama ditahan heula. Tahan heula. Ayeuna diajang ka apa aa? Jung tangan ka apa? Ditahan heula. Atas aa kameramen. Ayeuna dirajang aya besa sareng besa semangga. Kameramen. Atas.